Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya Allah ya rabbal alamin. Man sajal maba'anu ngajual ieu eman daron kana imah. Walam yaj'al sareng teu ngajarikeun ieu si eman samanaha kana ladangna ieu dar. Pimithliha dina mithilna ieu dar. Lam yubarok maka moal diberkahan salahu ieu eman fihi dina itu saman. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis sah Ibnu Majah. Min husni islamil mar'i eta tetep tina sawareh kaalusan Islamna hiji jalma. Tarkuhu ari ninggalkeunna ieu si mar'u ma kana perkara laya anihi anu henteu aya gunana ieu ma ka itu si mar'u. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Tirmidzi Imam Tirmidzi an Abi Hurairah katampi ti Abi Hurairah. Man sajalma tahatta anu ngalengkahan ieu eman riqaban nasi kana pundukna jalma-jalma yaumal jumu'ati dina poe Jumaah gitakhoda maka sarua nyieun ieu si eman jisron kana jembatan ila jahannama kana neraka jahanam. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Ahmadu Imam Ahmad. Man sajalma hafazo anu ngaraksa ieu eman ala arba'in raka'atin kana opat pirang-pirang rakaat qabla sholati zuhri dina samemeh salat duhur wa arba'a sareng opat rakaat ba'daha dina sabada duhur hurrima mangka diharamkeun ieu si eman ala nari kana neraka. Rawah ngariwayatkeun kana ieu hadis al arba'atu imam anu opat wal hakimu sareng Imam Hakim. Man sahaja mata roda anu muragkeun ieu si eman min jabalin tina gunung faqatala tuluy maihan ieu si eman nafsahu kana awakna ieu eman bahwa mangkari ieu eman teh fi nari jahannam eta tetep dina neraka jahanam ya taroda bari muragkeun ieu si eman fiha kana neraka khalidan hana langgeng mukhalladan tur anu dilanggengkeun fiha dina neraka abadan dina salawasna. Paman sareng sajalma tahassa anu nginum ieu eman suman kana racun faqatala tuluy maihan ieu si eman nafsahu kana awakna eman pasamuhu mangka ari racuna ieu si eman biadihi eta tetep dina leungeunna si eman ya tahassahu nginum ieu si eman kana sum fi nari jahannam dina neraka jahanam khalidan hana anu langgeng mukhalladan tur anu dilanggengkeun fiha dina neraka abadan salawasna. Paman sareng sajalma qatala anu ngabunuh ieu eman nafsahu kana awakna ieu si eman bihadidatin ku besi pahadidatuhu mangka ari beusina ieu eman biadihi eta tetep dina leungeunna si eman ya jauh bakal nojos ieu si eman biha kalawan itu hadidah pibatnihi dina beuteungna si eman finari jahannam dina neraka jahanam khalidan hana langgeng mukhalladan tur anu dilanggengkeun fiha dina jahanam abadan dina salawasna. Rawah ngariwayatkeun kana ieu hadis Al-Bukhari Imam Bukhari an Abi Hurairah katampi ti Abi Hurairah. Man sajalma tajayyana anu ngaluskeun ieu eman bi amalil akhirati kana amal akhirat wa huwa bari ari itu eman la yuriduha eta teu karep ieu si eman kana akhirat walayat lubuha sareng teu neangan ieu si eman kana akhirat lu'ina mangka dilaknat ieu si eman fis samawati di pirang-pirang langit wal ardi sareng di bumi. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Tabrani Imam Tabrani an Abi Hurairah katampi ti Abi Hurairah. Man sahajal mata ta'azzama anu gumede ieu si eman bi nafsihi dina awakna eman wahtala sareng sombong ieu eman bi masyatihi dina leumpangna ieu si eman lakiya maka nepungan ieu eman Allah ka Gusti Allah wa huwa bari ari Allah alaihi ka ieu si eman qadbanun eta anu bendu. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Al-Bukhari Imam Bukhari an Ibnu Umar katampi ti Ibnu Umar. Man sahajal mata masaka anu nyekel ieu eman bisunnati kana sunat dakhala mangka asup ieu eman al jannata ka surga. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Ad-Darul Qutni Imam Darul Qutni ani Sayyidati Aisyah katampi ti Sayyidah Aisyah. Man sahajal halapa anu sumpah ieu eman ala yaminin kana hiji sumpah faro'a mangka ningali ieu eman ghairaha kana liana yamin khairon kana anu leuwih alus min hati nimang itu yamin fal yukafar mangka kudu dikiparatan an yami itu fal yukafar mangka kudu dikifaratan ieu si eman an yaminihi tina sumpahna eman
wal yaf'a jeung kudu migawe ieu si eman allazi kana anu huwa ari itu ladi khairun eta leuwih alus. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Ahmadu Imam Ahmad. Man sahajal mahaja nu munggah haji ieu eman an walidayhi tina indung bapana si eman au qada atawa pangmayarkeun ieu si eman anhuma ti itu walidayh maghraman kana hutangna ba'asahu mangka ngahudangkeun ka ieu eman insyaallah Gusti Allah yaumul qiyamati dina poe kiamah mal abrari sarta pirang-pirang jalma anu alus. Rawah ngariwayatkeun kana ieu hadis Darul Qutni Imam Darul Qutni an Ibnu Abbasin katampi ti Ibnu Abbas. Wallahu a'lamu bissawab.